Dina di mana binihna, di mana tata pakanana, di mana pondasina. Daya kajabi lintang di pondok pesantren. Jelas? Jelas. Alhamdulillah. Jadi sekali deh bangga menjadi murid di pesantren, bangga apa tidak? Bangga jadi santri di pesantren, bangga apa tidak? Yakin? Takbir. Seperti kita? Seperti? Nampak ambek aja. Jadi kenal orang kudu syukuran ke Gusti Allah diberi pesantren. Kiai na santrina, inong bapakna, masyarakat sabudeureuneuna, pamarentahna anu ngadukung pesantren bisa kompet daunkeun ku Gusti Allah dina kelompok para mujahidin. Anu kadua, pesantren mangrupikeun lembaga pendidikan nu pangheubeulna sanusantara sa Indonesia leres henteu. Anu katilu, pesantren mangrupikeun binih bahkan tatapakan tina derina, tina berdirina kerajaan Islam. Alhamdulillah. Anu kaopat, nanti kudu apa sejarah. Anu kaopat, kenapa kita mesti bangga menjadi santri di pondok pesantren? Kenapa masyarakat di sini harus bangga ada pondok pesantren? Karena pondok pesantren pun menjadi dasar, menjadi embrio benih, menjadi cikal bakal lahirnya ormas-ormas Islam. Lahirnya naon? Ormas Islam. Di Indonesia anu miting ngadeg ormas Islam teh buktosna syarikat Islam. Anu kadua salajengna Muhammadiyah, anu katilu Nahdlatul Ulama, anu ditaktis ku Hadratus Syekh yakni Kyai Haji Asy'ari rahimahullah. Tina pondok pesantren lahir para santri-santri, kadituna jadi para ulama, para ajengan, para kiai. Tina pondok pesantren lahir ormas-ormas Islam. Jelas atau nabi jelas? Halo, jelas atau nabi jelas? Nah, tina ormas-ormas Islam eta lahir laskar-laskar Islam. Syarikat Islam gaduh laskarna. Terus dari Muhammadiyah gaduh laskarna, NU gaduh laskarna. Ormas-ormas Islam ngahiji dina hiji wadah anu disebut Masumi. Laskar-laskar Islamna ngahiji sabengketan anu disebut dina laskar Hizbullah. Eta sameme aya tentara, sameme aya polisi, sameme aya negara, sameme kekelebetan aya bendera merah putih, geus ngadeg ormas-ormas Islam, geus ngadeg santri-santri Islam, geus ngadeg laskar-laskar Islam yang mereka berjuang untuk melawan penjajah, saudara. Takbir. Sehingga punten-punten Pak Busadayana, nalika cucungik Portugis datang, nalika cucungik Inggris datang, nalika bebengok Belanda datang, nalika penjahat-penjahat para perampok harta kekayaan di bumi pertiwi di Jepang datang, ngarampok harta kekayaan, anu miti ngalawan penjajah, anu mimiti ngalawan rampok, anu mimiti ngalawan kafirin, harbi anu datang ke negeri urang, lain tentara, lain polisi, lain nasionalis, lain negara, tapi mimiti anu ngalawan saha? Para ulama, para kiai, para santri, para laskar Islam kepanjangkan kaki. Allahu Akbar. Kira-kira jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Jadi jasa pesantren gede atau nabi letik? Pengorbanannya banyak apa sedikit? Lah kok sekarang pesantren malah dituding sarang teroris? Canila ya jelema anu mabok ku cubung ngomong tasik pesantren itu cenah ngajarkeun radikalisme. Di pesantren teh lahir teroris. Kira-kira jelema gelo atau nabi teh? Pinter tentang sejarah atau nabi bodoh? Cerdas atau nabi tolol? Jenius atau nabi bahlul? Goblok, gue begitu. Oh Allah.
makanya perlu kita runut sejarah dari awal. Setuju? Sekali lagi, pasantren manfaatna ageng atau nabi alit, berkahna seueur atau nabi sakedek sebenarnya kita opat gara-gara terpikir opat misalnya gitu jadi hiji barang balikan deh santuy sih balikan deh. Kenapa kita harus bersyukur jadi santri, jadi murid kiai? Kenapa harus kita bersyukur menjadi orang tua yang mengutus anak-anaknya menjadi santri? Kenapa ini desa harus bersyukur? Di sini ada Miftahul Khair Pondok Pesantren. Kenapa? Karena yang pertama, maaf kiai, ulama, ajengan, ustadz dengan santri dan orang tua yang mengutus anak-anaknya dikelompokkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam kelompok para mujahidin. Dan Allah tegas menyatakan faddalal mujahidina 'alal qa'idina darajah. Allah mengangkat derajat lebih tinggi daripada orang-orang yang tidak mau berjihad di jalan Allah. Kira-kira jelas atau jelas? Cing kunaon jelema nu nyantri asup ka pasantren dikelompokkeun ka para mujahidin. Kunaon para kiai anu jadi ajengan di pasantren dikelompokkeun ka para mujahidin. Hayang terang teu? Cing ari nu nyantri ka pasantren yang jabatan lain. Hayang jadi tukang partai lain, hayang jadi tukang menteri lain, hayang jadi tukang insinyur lain, hayang jadi tukang presiden lain, hayang jadi tukang polisi lain, hayang jadi tukang tentara lain. Hei, anu nyantri ka pondok pesantren jauh tina urusan kadunyaan. Anu nyantri ka pondok pesantren jauh tina urusan jah jeung kahormatan kadunyaan. Tapi anu asup ka pesantren, kiai anu mimpina barudak anu asup ka jerona anu diharapkeun ridho Allah, rahmat Allah. Allahu Akbar. Kira-kira jelas atau lebih jelas? Matakna pasantren mah tiba heula kajian teh dibiayaan ku pemerintah, kajian teh tidak disuntik dana ku pemerintah. Saya bertanya, pesantren teh dipadulikeun ku pesantren, ku pemerintah, pesantren teh disuntik dana ku presiden, ku menteri, ku kepala desa, ku camat, ku bupati. Pesantren bangkrut atau nabi henteu? Jawab kompak, bangkrut apa tidak? Bangkrut apa tidak? Santrina saat atau nabi henteu? Enggak, sudah. Kenapa? Karena orang yang masuk ke pesantren tidak pernah mengharapkan apa-apa. In ajriya illa 'alallahi rabbil alamin. Orang yang masuk ke pesantren tidak mengharapkan pahala, tidak mengharapkan ganjaran, tidak mengharapkan kehormatan kecuali Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kehormatan itu. Betul. Maka nalika bambu runcing dicekelan ku santri, dipimpin ku kiai, dah kulantaran anu nyekelan bambu runcing na jelema-jelema anu hari tahajud, anu teu boga pangharapan kecuali ridho Allah, rahmat Allah. Maka sanajan bambu runcing anu dicekelanana Portugis, Belanda, jeung Inggris nyekelan dorlok jeung senjata otomatis. Saya bertanya, siapa yang kalah? Kiai apa Belanda? Santri apa Portugis? Ulama apa Jepang? Yakin? Ayo pangkat rimil tembak jangan ngapakuk segede doma sugan mah. Tapi musuh teh sieun. Kenapa? Ada apa dengan cinta? Adi padahal mana iklan baburuncing eta teu karena make kopiah kaum sarungan dipimpin ku kiai nu gorokeun takbir. Balanga Portugis, Inggris, sanajan nyekelan senjata otomatis, nurunkeun bom atom, jeung saja melalobatan sarieuna karareok, bahkan modal dihandapkeun kaki-kakina para kiai, para ulama. Betul. Abi ayeuna latihan perang unggal poe, senjata di papanggul, tank bajana pakuk segede leuwit sugan mah. Tapi asing semakin berakar kekuasaannya. Kenapa? Karena kau mengandalkan senjata pikiran manusia, bukan kekuatan Allah. Tapi santri dan kiai mengandalkan kekuatan Allah. Kira-kira jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Jadi lamun desa aya pasantren berarti aya pasekan. Berarti lamun ieu di desa ieu aya jelema anu anti ka pasantren Miftahul Khair, anu runcit ka pasantren Miftahul Khair, anu bukut ka pasantren Miftahul Khair. Kira-kira mangkruk bebengok cucuy kitu pinter atau lebih bodoh? Cerdas atau lebih tolol? Jenius atau bahlul? Bahlul. Astagfirullahaladzim. Kira-kira jelas apa jelas?
Tapi hanya kau sayang, sejuta sayang. Bulan tahun loba masyarakat muslim anu teu apal tepati apal karena sejarah. Jawab kompak di Garut lobana kolot ngasupkeun budak ka sakola ka pesantren. Jawab sia jujur ka sakola ka pesantren. Jawab jujur lobana yo masyarakat muslim masukkeun budak ka sakola teh lebih ka pesantren. Ka sakola apa ka pesantren? Padahal anu leuwih heubeul pendidikan amanah sudah pesantren teh lebih sakola. Pesantren lebih sakola. Baheula anu ngalawan penjajah mimiti pisan pesantren eta lebih sakola. Yakin, betul, takbir, Allahu Akbar. Kira-kira jelas apa jelas? Faham apa faham? Apa jelas? Anu bukti ngahijrah ke Indonesia tina penjajahan karena kemerdekaan saha? Pesantren. Ayo masih atas mama ibu-ibu sih. Gila itu ngaji dah teruskan doang nih lah. Setengah 12 Lanjut. Ayam dan kongkorokok yuk. Betul lah ngolong sama. Sekali lagi nih, itu namanya teh Salakurai. Salakurai bangga dan Miftahul Khair bangga apa tidak? Jawab kompak bangga apa tidak? Siap makmurkan pondok pesantren, siap jaga kiai-kiai pondok pesantren, siap masukkan anak-anak kita ke pondok pesantren, siap hijrahkan Indonesia dengan pesantren. Yakin? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi pas sebenarnya opat hiji tadi teh bahwa kiai santri jeung kolot-kolot termasukkan budak ke pesantren jeung sewen warukom pesantren bisa kompetenkeun karena kelompok para mujahidin. Berarti mautnya syahid atau nabi sangit? Syahid atau nabi sangit? Ibu ngaluarkeun biaya hanapna saperak luhurna 1 juta ngasupkeun budak ke pesantren. Berarti sarojeng biaya ngirimkeun para mujahidin ka Medan Laga asup ka Medan Tempur. Sakumaha tadi lipat gandakeunana? Bisa mi'ati du'afin 700 kali lipat ganda bahkan lebih di dunia dan di akhirat. Asup ke sekolah macam itu situ. Ya asup ke pesantren tak budak kurang. Tidak diajar ngaji, diasupkan disuntikkan idealisme jihad untuk membela agama bangsa dan negara. Sen-peset duit anu dikeluarkeun bisa mi'ati du'afin 700 kali lipat ganda di dunia dan di akhirat. Hebat apa hebat? Hebat apa hebat? Penjeng biayana ke pesantren mah tuh murah deh. Kita para ripis, ujung dari asup ke kedokteran kudu 100 juta bahkan miliar. Betul lah betul. Anu kedua, pesantren teh mangarupikeun lembaga pendidikan anu pang. Bener, leres teh. Leres teh. Anu katilu, pesantren teh mangarupikeun cikal bakal pendirina kerajaan-kerajaan Islam. Nah maka yang perlu dibahas kiai kerajaan punten ya kerajaan Islam teh gede jasana ya kemerdekaannya. Anu nyumbangkeun emas anu disusuhun dina Monas ayeuna kieu di salam lain kerajaan Islam. Kerajaan Islam Al-Qadri di Pontianak ngaluarkeun leuwih ti ribuan gulden bahkan jutaan gulden dijadikan dana revolusi dibikin ke Bung Karno. Naon sababna? Data di kerajaan Islam anu ngadirikeun cikal bakalna para ulama betul. Ari ulama anu dipamrihna kehormatan ti jelema atau nabi pahala atau nabi kehormatan ti jelema penting ti Allah atau nabi ti manusia mata pandanganana hampang kerajaan Islam pikeun mikeun erek 1000 gulden erek 1 miliar gulden erek 1 triliun erek 1 juta boro-boro duit bahkan pikiran tenaga bahkan getih jeung nyawa disumbangkeun pikeun negara. Allahu Akbar. Kerajaan Islam kerajaan Islam anu kaopat bahkan pesantren teh jadi bini munculna ormas-ormas Islam kahartos teh. Kira keur bukti masih etik we keur bukti ya. Hoyong dipasieun bukti hoyong. Lamun di Indonesia aya 22 Oktober
22 Oktober teh disebut hari santri. Kudu apa cek? Kudu apa kan? Hari santri itu di mana dongengnya? Ti mimiti dikeluarkeunana resolusi jihad. Resolusi jihad anu dideklarasikeun ku muassis Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari rahimahullah. Yang bukti daripada resolusi jihad itu ada isinya 3. 1, perang melawan penjajah ada fardu ain, baik itu laki-laki, perempuan, tua, muda yang mampu untuk bersenjata dan memerangi para penjajah wajib fardu ain dalam resolusi jihad. Yang kedua, dalam resolusi jihad disebutkan saudara apa? Perang melawan penjajah adalah jihad, makanya matinya mati syahid. Yang ketiga, siapa yang tidak mau melawan penjajah maka dia termasuk ke kelompok munafikin. Dari resolusi jihad tersebut Pak, dari resolusi jihad tersebut Bu, dari resolusi jihad yang digaungkan dari pondok pesantren, dari pimpinan dan pendiri ormas Islam sekelas Nahdlatul Ulama, kiai membawa santrinya, ulama membawa jamaahnya, habaib memimpin di depan dengan doa dan munajatnya. Saudara, mereka banting tulang, kepala jadikan kaki, kaki jadikan kepala, satu kata teriak takbir, merdeka ataupun mati untuk memerdekakan bangsa dan negara. Akhirnya terjadilah pertempuran 10 November melawan Inggris. Ketika Inggris datang dari ngajajah Indonesia, ini datang ke Surabaya. 22 Oktober digaungkan resolusi jihad, Inggris datang dari ngajajah deh. Terjadi pertempuran sengit. Pada tanggal 10 November akhirnya lebih di 10.000 pasukan bajingan Inggris modal ditembakkan ke kiai dan ulama santri saat itu saudara. Makanya 10 November disebut hari pahlawan, 22 Oktober disebut hari santri. Eta teh kerja di sahur ka sakabeh urang lengur, kerja di beja nyata fakta ke sakabeh pangeusi negara. Yang antara darah pahlawan, moal aya darah pahlawan namun teu digetihan ku getih santri. Moal aya jiwa pahlawan namun teu diasroran ku asrorna kiai. Moal aya pahlawan namun teu disuntik ku ajaran-ajaran pondok pesantren. Antara pahlawan, moal aya lahir pahlawan namun teu lahir santri. Moal aya lahir santri namun teu pondok pesantren. Betul apa betul? Betul. Ingali 10 November disebut hari pahlawan, 22 Oktober disebut hari santri. Berarti saya tanya, kaitannya santri dengan pahlawan kalau begitu erat apa tidak? Kaitannya kuat apa tidak? Kuat apa tidak? Lah ayeuna kok pondok pesantren diantepkeun teh di Pangiran. Punten Bu, biadab-biadabnya jalma-jalma anu ngamusuhan Islam. Pondok pesantren dibikin pendidikannya menjadi pendidikan tidak bermasa depan. Tinggal di laman misalnya ibtidaiyah, tsanawiyah, aliyah, kan itu nak mana tepuguh. Pesantren, bahkan di jasa pesantren teh diterima. Nah yang jadi tentara, yang jadi polisi, teh bisa ngendal kerja sama pesantren. Saya bertanya, biadab apa biadab? Mata ieu negara moal berkah. Sidik ieu negara teh lahir eta bendera merah putih teh kekelebetan kulantaran getih santri, darahna ulama anu keluar rawe-rawean tas malang-malang putus keluar di pesantren keur usir penjajah. Ari geus merdeka, santri tidak diakui. Kiai malah dikriminalisasi. Pondok pesantren malah difitnah sarang teroris. Sebenarnya kira-kira biadab apa tidak? Biadab apa tidak? Nah, makanya saya ingin sampaikan Pak Bos, apa itu kamari aya Nini Lampir di ngomong deh. Bahwa nama cenah pesantren geus tarutupan kabehanana. Astagfirullahaladzim. Gila ini jelema modal lagi kira-kira musuh apa dulur? Musuh apa dulur? Kawan apa lawan? Jadi kaupat ngalahirkeun ormas Islam jeung laskar Islam. Teu cukup ku kitu Pak Busare. Bahkan anu kalima lain yang seukur hartana dikeluarkeun ku pondok pesantren, ku ulama, ku kerajaan Islam, ku ormas Islam. Lain yang seukur getih, lain yang seukur nyawa. Bahkan
ulama alumni pondok pesantren, ulama-ulama pimpinan ormas-ormas Islam, bahkan merek pikiran nyin tatapakan kehidupan berbangsa jeung bernegara. Ibu bapak rahimakumullah, catat di bulan Mei tepikeun ke bulan Juni tahun 45. Bulan Mei tepikeun ke bulan Juni.